Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Ma'asirul ikhwan wal akhwat rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazzal muttaqun. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu dzukurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Walladzi yusalli 'alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur wa kana bil mu'minina rahima. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam wa a'adza lahum ajran karima. Wa qala fa'lam annahu la ilaha illallah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam law ja'a qailun la ilaha illallah biqurbil ardi dunuban laghafarallahu lahu dzalik. Amma ba'du. Hadratul Muhtaromin, Ashabal Fadilah, para sesepuh sadayana, para asatid, para murabbi, para petugas, anu parantos ngajalankeun tugas dina hidmah, amaliyah, manakib, sohibul aukot, al-mukarom, pengatur waktu, al-mukarom, anu parantos ngaoskeun ayat suci Al-Quran, tambi, tawassul mangkoba, wabilaula sohibul bet, sohibul hajat, kersana Bapak Haji Tatang miwah Ibu Hajah Ike, miwah putra putri sadayana. Atuh kalaresana ya dipali Jati Endah atau Pasir Jati na Pak Ustadz Usuk sarang anusanesna. Mudah-mudahan sadayana dibarokahkeun yuswa ku Allah. Dibarokahkeun sehatna, dibarokahkeun rezekina, dibarokahkeun perusahaanana, dibarokahkeun kasab sadayana, dibarokahkeun karirna, dibarokahkeun putra-putri saleh salihah berakhlakul karimah, barokah ibadah taat dikir syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, dina acara anu teu kinten agung mulia ieu, alhamdulillah di Kapolres Garut nyarengan kalayan ngahodiman dina raragi acara anu teu kinten mulyana. Mudah-mudahan maslahat mangfaatna kaliaran jeuna kangerengrenganana para anggotana kalayan mangfaat kangera hayat sadayana. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah dinawangi kaopat pribados tiasa tepang di tempat mulia ieu. Anu biasa pribados tiap mingon lintas pamikat Jakarta atau napi uih di Sumatera sok biasa di dieu ringi. Mudah-mudahan Pak Haji teras dibarokahkeun kasehatanana sagala-galana. Sering pisan ngawagel ngaganggu ka putra-putri di dieu ka Pak Haji. Kalayan alhamdulillah Pak Haji kalaresan nuju aya di dieu pamit kalaresan uih pribados di Sumatera atawa di Jakarta bahkan kamari mingon kamari ge engal keneh uih di Cianjur di dieu deui wae. Kalaresan ayeuna dina nu kaopat dintenna margi nu pertama pribados ngaos di Tasikmalaya, Kota Tasikmalaya, nu kadua pribados ngaos di Jakarta Pusat, nu katilu di Jakarta Barat,
di Nurul Huda, nu pertama di Jami Ul Huda Jakarta Pusat, nu kedua di Jami Ul Nurul Huda di Jakarta Barat, Jembatan 5. Ayeuna wengi tadi di kersana Al Mukarrom Al Muhtarom Bapak Ustadz Yusuf miwah rengrengan, ayeuna kalersan di Al Mukarrom kersana Bapak Haji sareng Ibu Haji sakula warga. Bapak Ibu sadayana teng bagian ti Allah anu tong dipangtoskeun di ajalina. Lamun suri ilmu tauhid mah tos aya catatan di suluhi kodimna. Untuk kebetulan yang hajidian ka dia sareng Pak Ecep sadayana memang tos aya di lauhil mahfudna tercatat. Ayeuna tan jiji hadisna nemrak dohirna. Kumargi kitu maka tatkala direspon ku kayakinan ka tauhidan kaimanan dihirupkeun ku cahaya makrifat dikuatkeun ku dikrullah semakin cinta ka Allah sabab keing bagian anu teu kinten agungna hirup di alam dunia napasna jeung gerak jeung calikna sadayana almudabbirna Allah nikmat eta oge nikmat ngariung nikmat ngobrol nikmat ameng nikmat ngarokok bahkan nikmat teueut mam tapi nikmat anu bakal diabadikeun ku Allah bari eta nikmat sakehendak Allah dihaturkeunana maka nikmat tatkala Allah ngahaturkeun sakumaha anu diparentahkeun ku Allah bapa dipasihan ku Allah Allah marentah iman bapa iman ka Allah Allah marentah dikir bapa didikirkeun ku Allah hakikatna maka luar biasa bari kehendak Allah ketentuan Allah teu tiasa diintervensi teu tiasa dihujat margi anjeunna absolut pemilik undang-undang tapi tidak kena undang-undang itulah dat laisa kamitsli sayun dat anu maha sempurna anu kidam jeung bako mimiti teu aya kawitna akhir oge mualaya tuntungna nyaeta dat nu maha abadi tatkala bapa ditarik ku kaabadian Allah maka bapa jadi nyandar ka Allah jadi bapa dipasihan kaabadian ku Allah dicicingkeunana dina tempat anu diabadikeun ku Allah di mana di surga Allah ciri diabadikeun bapa ku Allah bahwa lisan bapa diizinkeun ku Allah keur nauhidkeun Allah nyaeta inti tauhidna la ilaha illallah. Maka Allah miaturkeun dina ayat anu numediangi mukadimah ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Hei jalma-jalma nu iman, udzkurullah segatna fil amar, berarti diparentah ku Allah, kudu eling ka Gusti Allah. Ternyata bapa dielingkeun ku Allah, jauh-jauh ti Garut dongkap ka Pak Haji di dieu, Pak Haji ge sami-sami nemrakeun tempat ruang jeung waktu ieu demi Allah. Maka luar biasa. Dongkapna karena aya panggilan. Iman, tos iman diperintah deui ku Allah, kedah dikir ka Allah, dikirna diizinkeun magrib sareng isya bapa insyaallah ngawalkeun ngucapkeun kalimah naon diucapkeun ku Rasulullah deui. Nyaeta kalimah inti tauhid, kalimah takwa, kalimah iman, kalimah ikhlas, kalimah najah, kalimah kasalametan, kalimah purwatul usko, kalimah tali yang kokoh, yaitu kalimah la ilaha illallah. Eta maka luar biasa karunia Allah. Ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha dzikran katsira, he jalma-jalma nu iman kudu areling anjeun ka Allah kalayan dikir kalayan eling musaloba-lobana. Dzikran katsira yusabbihu eling anu saloba-lobana saur Imam An-Naqsabandi maka abada layan sahu sapapaosna teu poho ari sapapaosna teu poho mau kumaha nya da urang mah aya poho aya eling anu moal pernah poho Allah nu maha gaduh tapi bapa diperintah sapapaosna berarti proses bapa diajar eling ka Allah bari nyorang anger poho jeung eling tapi bapa teu keukeuh peuteukeuh hoyong eling maka insyaallah ku Allah dihukuman eling sapapaosna amin.
tatkala poho dielingkeun deui, tatkala pegat ditumbukeun deui, kosong dielingkeun deui. La ilaha dikron kasiro dikir anu loba, lamun versi dikir dahar, dikir jahar nyaeta dikir anu minimal 165, maksimalna langkung seueur langkung sae. Nah, eta pangintan di mana lali atana pirepot, maka adnal kamal pangsa alit-alitna tilu wangsulan. Nah, kacida repotna Allah maha maha luar biasa, selalu memberi solusi. Mapalin rusoh kemudahan kahambakna. Margi Allah mihaturkeun yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Miharap Allah kana kagampingan, teu miharap Allah kana kahesean. Maka tatkala bapa mujahadah sungguh-sungguh menuju Allah, lalu bapa dikena dina waktu sarita kakeunaan ku repot, maka diusahakeun tilu wangsulan. Kacida repotna panginten dikodo di waktu senggang, eta kalebet dikron kasiro. Mudah-mudahan ku Allah diaturkeun ka urang sadayan, amin. Sehingga urang teu pangsiun tina dikir, amin. Pangsiun tani tina dikir berarti sorak-soraina syaiton jeung iblis nafsu laknatullah. Nafsuna nafsu amarah. Nah, kumargi kitu maka teras diperjuangkeun mujahadah namina. Tuluy dibarengan ku muhasabah ngaevaluasi diri urang. Seueur pioho, seueur eling kitu. Seueur ngucapkeun la ilaha illallah apa? Seueurna henteu sama sakali. Seueurna seueur poho. Nah, diraraoskeun ku urang tos muhasabah, mujahadah, geus mujahadah kadituna bisa-bisa murokobah. Ngan satu acan murokobah biasana para ulama ubillah, ulama ulilmi sok muakobah. Muakobah naon, naikob diri. Kusabab tadi terdikir, wayah namanya kudu dikir, ayana tambahan, tak etang naikob. Samemeh diikob di hadapan Allah, oke. Samemeh disiksa. Maning diperut helah diriku diri urang. Maka insya Allah mual diikob di akhirat. Nah, amin. Mual disiksa. Sabab bapak geus ngariadohkeun dirina keur waktu hirup di alam dunyana. Ngamuhasabahkeun dirina, ngamuhasabah kana dirina keur waktu aya di alam dunya. Dievaluasi dirina. Loba poho, loba eling, loba maksiat, loba taat. Bari teras prosesna. Diucapkeun kalimah la ilaha illallah. Diingetkeun peusina la ilaha illallah. Dihirupkeun. Itulah dikir jahar, dikir hopi. Dikir jahar nu diucapkeun, dikir hopi nu dielingkeun. Sebab petorikoh ko diriyah wa naksaban dia. Dina naun etalandasan akidah na torikoh ko diriyah wa naksaban dia. Dina akidah sunnah wal jamaah. Lain akidah musabiha, lain akidah mujasima, lain akidah murjia. Tapi sakabeh na kabawa, tapi akidah na tetap sunnah wal jamaah. Eta panggilan, diamalkan ku urang sadayana. La ilaha illallah anu diucapkeunana eta ciri keislaman. Anu diingetkeun ciri keur ngokohkeun kaimanan. Nah, duanana eta dipake ku bapa, ku ibu sadayana. Maka dinamian thariqah qadiriyah wa naksaban dia. Tos eta pangintenna. Teras diamalkeun, diamankeun, dilestarikeun. Lamun sur basa agama mah diamalkeun, dimudawamahkeun, diistiqomahkeun. Lamun tos istiqomah kumaha? Buktosna tadi saya sultan karena istiqomah dikerullah ke Allah sehingga nyandang gelar aulia Allah bahkan mencapai sultan aulia. Ku istiqomah naman tena ke Allah, dikir ke Allah, maka Allah ngabukakeun hijab. Tatkala mantena bade kenging panggilan nu mulia menuju dat nu maha mulia, pisah raga sareng nyawa, tapi dijemput ku agungan Rahman Rahim anugerah Allah, maka langsung mantena dibuka hijab intisab ye sabenerna kaula dohirna jeung aranjeun tapi batin geus lain jeung aranjeun kitu kan leres. Maka legaan sabab geus loba anu salian aranjeun naon malaikat Allah ngaturkeun salam kamarantena dibuka ku Allah. Di mana dasarna eta akang? Dasarna fidau Allah. Kusabab mantena teras dikrullah, maka Allah mihaturkeun dina pidauh mantena.
Innalladzina qalu rabbunallahu summastaqam. Sanyanyana jalma anu ngucapkeun rabbunallah pangeran abdi sadaya Gusti Allah. Summastaqam tuluy istiqomah. Keur beurang rabbunallah, keur peuting rabbunallah. Keur bingung rabbunallah, keur bungah rabbunallah. Henteu ngabalieur ti Allah. Tapi ari badan maka sabiasa ngaler ngidul ngulon ngetan. Ngan hate tafwid tawakal. Hate tafwid tawakal henteu pecat. Henteu ngabalieur ti Allah. Nyandar ka Allah. Bikuati dikrillah ku kakuatan eling ka Allah. Anu wala sautin wala harfin uha aksaraan etama uha suraan. Ngan hate tetegenan mungka Allah nyalira. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Kekuatan kekuatan integritas diri hamba anu iman ka Allah. Istiqomah sumas taqom. Maka tatanajjalu alaihimul malaikat, turun malaikat Allah. Dikawit Izrail sareng hodaman tenah para malaikat musanesna, anggota-anggota malaikat Izrail dibukakan ku Allah. Maka tewantun gagabah malaikat ge bade nyanak ruh hamba anu kumareb ka Allah mah. Sabab nyanak timbalan ti Allah surat. Pamisur bahasa dina salasawios muallif mah bahasa dina salasawios dina bait salasawios dina kitab tasawuf. Maka uktub ismi pandur ilahi. Ku sabab eta nyebat-nyebat jenengan Allah, nyebat-nyebat jenengan kaula saur Allah nyaka alamat nage kaula. Maka uktub ismi hei malaikat Izrail, tulis ngaran kaula, tempokkeun ka manehna, tingalikeun ka hamba kaula. Maka itu dihaturkeun ka Sesultan Aulia. Sakumaha nu paratos dihaturkeun ka para anbiya wal mursalin. Wabil aula ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tatanazzalu alaihimul malaikatu. Turun malaikat Allah tahopu bari nyebatkeun ulasieun anjeun. Wala tahzanu ulah sedih anjeun. Saha nu teu sieun jeung teu sedih rek pisah nyawa jeung raga, pisah jeung dahar, pisah jeung nginum, pisah jeung pamajikan, pisah jeung anak, pisah jeung dunia barana, tahta jeung sagala-galana, moal aya hiji jalma nu teu sedih kabeh. Tapi tatkala keur prahara sedang mencekam karena sesuatu kejadian anu mesti datang ka manusia, pisah raga jeung nyawa sabab kontrak hirup geus beak, jam tayang geus teu aya di jatahna. Akhirna balik penuh ku jemputan ridho sareng kasih sayang Allah. Maka kasieun eueuh, kasedih eueuh sabab naon? Sabab malaikat ngabukakeun raudhatum mir riyadil jannah, bahwa patamanan-pataman surga tos dilalajokeun. Bari rek balik lain ka surga deui, tapi kana boga surga. Jeung boga ieu alam semesta, puguh rek balik ka pencipta. Moal aya kanikmatan anu leuwih nikmat tinimang hamba balik ka nu gaduhna. Berarti balik ka nu gaduhna sagala pilara duka nestapa moal datang moal aya sabab nu maha gaduhna anu maha rohman maha rohim maha latih. Maka itulah keuntungan hamba anu selalu ingat Allah. La ilaha illallah. Wala tahub wala tahjan wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Bahkan sok sing bungah tu bubunga hei malaikat, bahkan sing barunga haranjeun hei jalmi nu bareuk ka Allah kitu saur para malaikat. Hakikatna pidauh Allah tuh surga tempo nu dijanjikeun ku Allah ka haranjeun. Luar biasa di surga teh ya, bojo leuwih halus, dunia leuwih halus, kendaraan leuwih halus karena sagala-galana lebih. Di dunia mah hiji rahmat direjeung ku kabeh. Arek nu musyrik, rek nu kafir, rek nu iman kabeh kabagean. Arek nu wangkelang ka Allah, rek nu iman ka Allah kabeh dibikeun aya satu rahmat ti Allah. Jang daharna, jang nginumna, jang ulina, jang menikmati intan berlian, gedung mewah, mobil megah, hanya satu rahmat untuk semua. Tapi nanti 99 rahmat untuk hanya sedikit yang Allah berikan. Jadi saeutik teh lain saeutik nikmatna, saeutik nu bakal kabagianna. Tapi 99 rahmat jumlahna. Hiji jeung 99 loba mana, Pak? Nya loba 99. Nu hiji rahmat kitu beak-beak. Ku
Kumargi kitu di mana eta dihaturkeun jeung jeung ka mana eta dihaturkeun jeung nyaeta ka hamba anu sesuai perintah Allah kudu iman, maka eta hamba iman hakikatna karena paparin Allah. Allah marintah dikir, tulu jalma eta dikir ka Allah. Bari dikron kasiro dikir anu saloba-lobana. Huwallazi yusolli alaikum, anjeunna Allah ngalungsurkeun rahmat. Pertama jalma nu dikir dipaparin rahmat. Huwallazi yusolli, huwa dia anjeunna Allah yusolli ngarahmat alaikum ka aranjeun. Dina Qur'anna domirna kum berarti jama muhatab, jama mudakar salim. Atau napi jama mudakar, jama mu'annas, mangga hukum. Alaikum. Waktu sarita ke para sahabat, ke Rasulullah jengka para sahabat, teras ke tabi'in. Kusabab alaikum ditetapkan dalam Al-Quran, yusalli ditetapkan dalam Al-Quran, maka ila yaumil kiamah. Mudah-mudahan urang nu kabagian. Amin. Keur kabagian, nuju kabagian. Walladhi yusalli alaikum. Anjena ngarohmat aranjen. Kudikir bapak. Syariatna hakikatna mah aku dikirna Allah ka bapa diaturkeun. Walladzi yusolli alaikum. Pertama jalma nu dikir teh untungna teh kaing naon? Kaing rahmat. Dagangna, tanina, ibadahna, gerak jeung calikna dirahmat ku Gusti. Lamun dirahmat kumaha bakal diabadikeun bapa layak masuk surga Allah. Lamun dirahmat bakal kumaha di samping masuk surga Allah bapa bakal papernak jeung dat anu mapari nikmat. Jeung dat anu wajibul wujud. Dat anu maha sampurna, dat maha pencipta Allah. Itu namina surga naon? Surga ma'arif, surga ma'rifat. Ngan teu ujug-ujug papernak di akhirat lamun teu pernak heula di dunia. Ngan pernak di dunia lain dibahasakeun pernak sapertos abdi sareng bapa, pernak bapa sareng Allah mah ada getaran jiwa yang tidak ada suara, tidak ada aksara. Tapi bapak merasakan bergerora, bahagia, cinta, karasa. Muncul werembai cimata, kuayana, naon. Karena hati bapak tepang jenuh gaduhna. Amin. Itu secara dimensi tasawuf hula gitu. Ukuran mubtadi begitu hula. Ukuran mutawasid meningkat. Ukuran muntahimah. Misalain bahasa kenendai. Dohir batina nikmat. Bihaqi la ilaha nuka dua, wa malaikatuhu, malaikat-malaikat Allah. Bapa dikir kenging ampunan Allah. Sabab ataupun asbab ikhtiar bapa, hakikat paparin Allah. Nuka dua, Allah ada melalui asbab. Nyaita malaikat Allah dipersilahkan oleh Allah untuk memohonkan ampun bagi orang-orang yang berdikir. Yang mengingat Allah. Dakirin dakirot, pamegat istri. Pamaget anu seueur eling ka Allah, istri anu seueur eling ka Allah, malaikat diberikan izin oleh Allah untuk memohonkan ampun untuk hamba-Nya. Hamba Allah, saha manusia. Maka dakirin dakiro, tatkala bapa nyebatkeun la ilaha illallah. Di kiri bapa, sebelah kanan bapa, di atas bapa, malaikat bersop-sop sampai Sidratul Muntaha. Bukan hanya malaikat muluki, bukan hanya malaikat malakut, bukan hanya malaikat sampai jabarut, bahkan sampai lahut. Semua malaikat menadahkan tangan, memohon ampun untuk hamba Allah yang selalu mengingat Allah. Luar biasa apresiasi ti malaikat, dukungan malaikat. Anu malaikat eta doana mustajabah. Dijamin ku Allah diijabah. Mudah-mudahan ku Allah teras dihaturkeun ka urang sadayana. Nah, itu kerja manu dikir. Hiji kaing rahmati Allah, nu kadua malaikat mantuan nyuhunkeun ampunan. Nu katilu wa malaikatuhu liyukhrijakum minad dulumati ilan nur. Insyaallah dengan sebab rahmat Allah dan malaikat memohonkan ampunan, maka liyukhrijakum minad dulumati ilan nur, akan dikeluarkan bapa dari bingung karena bungah. Mudah-mudahan amin. Pak Haji Tatang sing langkung barokah. Dilenglangkeun tina kabingungna amin. Digentos ku kabunga da sadayana ge jalmi mah ya susah ya bingung. Nu haladir di sadayana anu tadina seueur tagihan seger hutang atuh ayeuna masing balik seueur tagihan amin. Terus barokah liuh rijakum mina dulu mati lan nur. Itu dimensi biologis manusiawi. Dimensi manusiawi secara ruhani, maka
yang sifat ukhrawi, yang keadaan ruhani, maka minat dulu mati ila nur, mudah-mudahan jeng yakinkan ku bapa dina waktu dikir bapa minat dulu mati ila nur. Nah, minat syirki ila tauhid, minat dulu mati ila nur, tina musrik gawe musrik karena nauhidkan Allah. Eta minat dulu mati ila nur. Terus dia naon minal mahmudi, mahmudiha ila ma, minal madmumiha ila mahmudiha. Tina perilaku awon karena perilaku anu terpuji. Mudah-mudahan eta minat dulu mati ila nur. Teras ka ditu na pokona tinu awon kana sae. Itulah bagian orang-orang yang selalu mengingat Allah. Minat dulu mati ila nur. Nu kadua nyandang kasih sayang Allah. Bukti jalma nu dikir meunang ka deudeuh Allah, meunang ka nyaah Allah. Wa kana bil mu'minina rahima. Aya jalma-jalma mukmin kabuktian, berarti eta jalma mukmina lain mukmin imitasi, berarti mukmina mukmin sejati. Amin. Anunya ahana Allah teu aya wates wangenna, nyana-nya ahana Allah ngaabadikeun hamba nu dikir ka Allah. La ilaha illallah. Tuluy tos kitu kumaha? Yauma yalqaunahu salam. Poean patepangna bapa sareng Allah. Kumaha pidawuh Allah? Salam. Yauma yalqaunahu salam. Pidauh mantena salam. Sadayana makhluk Allah, malaikat Allah, bumi, langit, ikan, hewan, semuanya disuruh dan diperintah oleh Allah untuk menghaturkan keselamat, bahasa selamat kepada hamba yang bertemu dengan Allah. Bertemu dalam arti kedekatan jiwa muraqabah musyahadah eling ka Gusti Allah. Kungalakukan ucapan anu diucapkeun ku bapa, la ilaha illallah. Sadayana makhluk Allah digetarkan, da makhluk Allah sadayana genasbihkeun Allah. Nu di langit nu di bumi sadayana ngan urang teu apal tasbihna ucing, ngan urang teu apal nahlilkeunana ucing kumaha bahasana, ngan urang teu apal nasbihkeunana laut anu aya di lautan, ngan urang teu apal nasbihkeunana Allah matahari, bintang, bulan, padahal sadayana nasbihkeun nahlilkeun Allah. Keur naon? Keur kautamaan manusia nu diciptakeun ku Allah. Maka tatkala bapa ingat Allah, untungna apa lagi? Untungna bapa ingat Allah menjadi hamba anu bersyukur ka Allah. Kumaha kitu lamun teu syukur? Lamun bapa teu syukurnya otomatis bapa ada kewajiban bayar. Tapi bapa tidak membayar. Bukan bayar dengan uang, bukan bayar dengan emas, tapi bayar dengan riko, getaran jiwa, mengingat Allah dan masuk kepada syukur pada Allah. Tapi ieu mah ngahenen wae. Dibere umur puluhan tahun, ngicep sabarap ribu juta kali, tului deui naon, eut jeng emam, emangna dianggap gratis gitu. Memang Allah henteu nargetkeun pangaos, tapi tetap lamun poho anjeun ka Allah, balukar mamala tetap moal teu dibikeun. Sabab midaukeun Allah dina ayat anu sanes, summalatus alunna yauma idzin anin na'im. Mantena Allah subhanahu wa ta'ala bakal naros ka aranjeun kabeh dina poe kiamat. Tidak hal nikmat nu ku Allah dihaturkeun ka aranjeun. Sadayana dugi ka keun nikmat mam eut, nikmat bobos, nikmat kahampangan, nikmat kaberatan ge eta. Teu aya hiji perkara nu teu dibarengan ku nikmat Allah. Fa bi ayyi ala'i rabbikum tukadziban. Nikmat Allah nu mana anu rek dibohongkeun ku aranjeun. Maka tat Allah tos ngawawadian kupidauh kitu, nah jelas urang wajib meresponna. Meresponna kumana? Teu aya deui urang hoyong dugi kana kategori dugi ka syukurna, maka dikrullahi akbar, eling ka Allah Maha Agung. Sakumaha pidauh Kangjeng Nabi? Ida dakartani sakartani. Di mana bapa eling ka kaula berarti bapa keur syukur ka kaula. Kitu pidauh Allah dina hadis qudsi. Didaukeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi, idza zakartani sakartani, di mana anjeun dzikir berarti anjeun
syukur. Ida nasitani kapartani, di mana bapa poho berarti kerkupur. Tah eta antara dua selalu bergantian dalam kolbun kita. Maka yang dirasakan ku urang sadayana, sering mana urang lali jeng eling. Ku kajujuran urang, tatkala muhasabah yakin urang sering lali. Leres pak? Sering poho, sering eling. Sering poho. Tah lamun geus ngaku poho berarti rek eling. Bahkan lamun ngaku poho kadituna keur eling deui. Mudah-mudahan urang teras dibere eling. Amin. Bihaqqi la ilaha tadinya panginten eling eling diucapkeun kalimahna la ilaha nu diingetkeun mah malaikat Allah wae teu dihaturanan tiasa ngadeteksi ruh jiwa bapa apa ingat apa lupa. Itulah insaniah manusia lebih utama daripada makhluk Allah yang lainnya. Karena tehris yang dikir yang di dalam itu adalah ruhaniah insaniah anu sifatna lahutiah. Jadi tidak terdeteksi oleh malaikat. Sedangkan malaikat nilainya ruhnya di level jabarutiah. Sedangkan ruh bapa yang ingat Allah itu levelnya di lahutiah. Jadi tak terhingga jauh. Tidak bisa memaksa. Malaikat Jibril mau mengantar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu di Sidratul Muntaha ke dalam, semakin dalam tos di Sidratul Muntaha tetiasa. Rasulullah padahal ngajak hayu Jibril milu ka kaula urang bareng, bae bisa Muhammad kaula. Lamun teh mah kaula maksa yang milu ka anjeun nepi ka jero ditu. Bahasa jero we nya cik urang. Walaupun saujung rambut ataupun saujung kuku hangus kaula mah tiasa. Naon? Lahutia. Nur ka Muhammadan. Di umatna dihaturkeun ka bapa. Di umatna dihaturkeun ka ibu. Apabila kapasitas itu bergabung maka bapa pun mengikuti pemberi contoh yaitu Muhammad. Sakumaha nu diabadikeun ku Allah dina Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas. Nyatunya kitu kami jadikeun anjeun hei umat Muhammad nyaeta umat anu pinilih, umat penengah, umat terbaik, umat terunggul, umat termulia kitu berbagai tafsir. Ini termasuk dalam tafsir Ibnu Katsir. Umat terpilih. Maka sadayana para nabi ngangkeun bahwa umat Kanjeng Nabi Muhammad terbaik. Bahkan dijadikan kekuatan bagi para anbiya wal mursalin yang lain. Nabi Muhammad, waktu Nabi Nuh dipanggil wae ka di poe kiamah. Yud'a Nuhun yaumal kiamah. Nah, dipanggil Nabi Nuh dina poe kiamah. Kumaha dipanggil Nabi Nuh dina poe kiamah? Bade naon? Bade ditaroskeun. Kumaha? Fayuqalu lahu. Teras naros Allah. Allah menanyakan kepada Nabi Nuh. Ya Nuh, hal balagta, apakah kamu telah menyampaikan risalahmu? Apa risalah yang diberikan kepada Rasulullah, yaitu Nabi Nuh? Risalah bahwa memiliki tugas untuk disampaikan kepada kaumnya, kepada umatnya, bahwa aku adalah Allah. La ilaha illa ana, Pak Budi. Sembahlah aku, sesungguhnya tidak ada Tuhan melainkan aku, itu firman Allah. Jadi lamun dibahasakeun ku bahasa urang mah la ilaha illallah. Saur Nabi Nuh kumaha? Faqala, "Naam ya Rabbi." Parantos Gusti. Sudah ya Tuhanku, sudah aku sampaikan. Payuda qaumuhu, maka Allah balik nanya kepada kaumnya, kaum Nabi Nuh. Hal ballagakum? Wahai kaum Nuh, apakah benar Nabi Nuh telah menyampaikan risalahnya? Tentang keesaan Allah, tentang kemahasucian Allah, itu firman Allah. Hal ballagakum, apakah sudah menyampaikan kata teman ataupun kata umat Nabi Nuh, karena waktu dulu di dunianya memang kafir, tidak mengimani Nabi Nuh dan tidak mengimani Tuhan, maka dia akan menjerumuskan Nabi Nuh. Ma'atana min nadirin, ma'atana min nadirin, wa ma'atana. Wa ma atana. Ya Allah, tidak ada
satu orang pun yang mengingatkan aku. Dan tidak ada satu utusan pun yang menerangkan tentang ketuhanan engkau. Kemahagungan engkau. Kemahasempurnaan engkau. Kemahaesaan engkau. Wah, nyilakakan ya kau. Gitu, di dunia temilu, di akhirat lagi temilu. Ngusrukan lantas. Alhamdulillah, Bapak Ibu, mutaba'ah ka Rasulullah. Mudah-mudahan ku Allah diabadikan. Amin. Eta. Maka Allah terus nyarioskeun ka Kanjeng Nabi nu. Payuqalu lahu. Payuqalu linuhin. Terus Allah menanyakan lagi kepada Nabi nu. Wahai nu, may yashhadu laka? Siapa waktu sekarang ini yang akan menjadi saksi tentang engkau telah menyampaikan risalah? Maka faqolan. Maka Nabi nu berbicara. Bagaimana berbicaranya Nabi Nuh? Muhammadun wa ummatuhu. Ya Allah, untuk menjadi saksi bagiku bahwa aku telah menyampaikan kemahabenaran engkau. Kalimah la ilaha. Maka tanya saja saksinya Muhammad. Wa ummatuhu dan umatnya. Ternyata bapak. Orang Sindang Laya kabagian. Jadi saksi karena buktoskan kesaksian bahwa Nabi Nuh, Nabi Adam, Nabi Idris adalah pembawa la ilaha. Karena diamalkan ku bapa sakumaha nu didawuhkeun ku Rasulullah. Saur Rasulullah kumaha? Ciri Nabi Adam ngamalkan la ilaha illallah, ciri Nabi Nuh, ciri Nabi Ibrahim, ciri Nabi Idris, Nabi Hud. Kan sur kangge Nabi Abdul makultu ana. Wa nabiyuna min qabli la ilaha. Nupang Abdul laku kaula diucapkeun jeung ku Nabi samemeh kaula tikawit Nabi Adam dugi ka mantenna. Anu 124.000 nabi sareng rasul kan kalimah intina la ilaha. Ternyata ku bapa diimani, diikuti, diamankan, diamalkan, dilestarikan, diistiqomahkan, maka bapa layak menjadi saksi para anbiya wal mursalin sesuai izin Allah dan anugerah Allah yang diberikan. Amin. Luar biasa. Lalu ditingkatkan lagi kualitas itu, kesaksian. Di bapa ayalatifatul qalbi wilayah keadaman. Di ibu, di bapa ayalatifatul ruh. Di dinya wilayah Nuh jeung Ibrahim Khalilullah. Leres. Di latifatul sirri eta wilayah kamusaan. Di latifatul hopi wilayah kaisaan. Di latifatul ahpa wilayah ka Muhammadan. Nungesianana ilmul yakin ainul yakin hakul yakin. Ulul ajmi eta aya sadayana. Mewakili 25 nabi jeung rasul. Ulul ajmi sekaligus 25 nabi jeung rasul mewakili yang 313 nabi dan rasul Allah. Yang 315 menghimpun meliputi yang 124.000 nabi dan rasul Allah. Jaga di masar bakal teras naros ke Nabi Adam. Bari nyuhunkeun tulung sapaat ti Nabi Adam. Tapi bapa ibu temangihan waktu di masar. Tapi geus mangihan ayeuna waktu kumelenang di alam dunia. Da waktu dikir di dunia, waktu wirid di dunia. Teu diparentah wirid jeung teu diparentah dikir ke di akhirat mah da waktu ibadah mah ayeuna urang waktu ngumbara di alam dunia la ilaha illallah. Engke mah bonus seti Allah. Lamun bapa dikir kaadaman di dunia insyaallah moal ribuan tahun menaka Nabi Adam cekap dibuka akhirat. Bapa bersama Adam tinggal yaumul hisab. Masuk surga Allah bersama Adam, Nuh, Ibrahim, Khalilullah. Kenapa? Kenapa yang diucapkan Adam diucapkan Bapa sekarang? Kenapa yang diucapkan Ibrahim, Khalilullah diucapkan Bapa sekarang? Diyakini, diresapi, dinikmati. Mahabbah dan ma'rifat akhirnya muncul dalam jiwa Bapa. InsyaAllah. Di dunia bersama Adam, di dunia bersama Ibrahim, dalam arti kriteria ketauhidan, keimanan, keislaman, kemahabahan, kemaripatan, maka di akhirat pun Bapak tidak repot-repot. Amin. Amin.
Itu semua minuri habibika, dari nur kekasih engkau ya Allah, minuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam biqauli la ilaha illallah. Eta panginten didinya. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Di waktu sakit ingat Allah, di waktu sehat ingat Allah, di waktu miskin ingat Allah, di waktu kaya ingat Allah. La ilaha illallah. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Latifatul qalbi min qalbi habibika Muhammadin sallallahu alaihi. Nudi qalbun Nabi Adam hakikatna dari nur qalbun habibika, nyata tina qalbunna Rasulullah sallallahu alaihi. Mirruhi latifatur ruh kanuhan, latifatur ruh ka Ibrahiman, mirruhi nabiyika, mirruhi habibika Muhammadin sallallahu alaihi. Tina nur ruh kakasih Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Pantes Muhammadun wa ummatuhu. Mata kulah ragu bapa amalkeun eta, hirupkeun dulu. Diakui ku Nabi Nuh, pa tiba heula keneh geus diakui. Eta hadis sing seribuan tahun. Mesti diakui ku Nabi Nuh. Diakui ku Nabi Nuh. Yakin. Etan bakal ngajawabna. Kanuhan. Ternyata diaku umatna. Diangkan ku para ambiya wal mursalina. Di hadapan Allah. Nah, maka tatkala bapa hidup hatinya mengingat Allah. Dengan penuh mahabbah ma'rifat. Bikuati dikrillah. Maka tersambung di lahutiyah, tersambung di jabarutiyah bersama Nuh, bersama Ibrahim, bersama Idris, bersama semua para anbiya wal mursalin. Semakin kuat, semakin kuat, semakin kuat, itulah tadi yang diwasiatkan Syekh Sultan. Dohir mah, geus dohir mah jeung aranjeun sok gedean geus sabab geus daratan mulain aranjeun. Eta sadayana geus maranakan di dunia keneh. Malaikat nungiringina para ruh, para arwah-arwah ambiya wal mursalin nu nyarenganana sadayana mengaturkan salam. Kanteliran-liran lain nyebatkeun salam kitu nya nama eta nya. Tos. Para ambiya wal mursalin dibuka. Karena naon? Sanya inna arwahal ambiya wal aulia ya tajassadu ka tajassudil adsad. Sesungguhnya ruh, arruh, arwah teh ruh-ruh para ambiya wal mursalin oleh Allah diberi keagungan, kemuliaan, bahkan diberi kekuatan bisa berbentuk jasad seperti pirang-pirang jasad. Jangankan hanya terbuka ruh saja dengan ruh. Para aulia Allah dengan para ambiya. Walaupun berjasad seperti bapak-bapak, ibu-ibu, Allah memberikan. Karena Allah tidak tertutup oleh ruang dan waktu. Kekuasaannya, kehebatannya, kemahasempurnaannya. Maka tidak bisa disekat oleh apapun. Karena milik Allah ad-dohir dan al-batin. Dohir jeng batin nage kagungan Allah. Goib jeng nampak nage kagungan Allah. La ilaha. Entah saya amalkan. Amankan lestarikan. Mudah-mudahan. Ia bumi. Anu diangge manakib di dia. Bapak Haji Sohibul Bait. Si bumi benda mati benda hidup. Mudah-mudahan diangkat saksi. Bahwa Pak Haji saparakan sang keluarga. Hamba anu selalu muwahidun. Amin. Anu selalu menjadi hamba abdun muwahidun, hamba yang mentauhidkan Allah dengan ucapan kalimah la ilaha Muhammadur Rasulullah. Mudah-mudahan kirang langkung ngapunten kasuhun, hatur nuhun. Mudah-mudahan Pak Haji, Ibu Haji, sakula warga teu kirang-kirang. Mudah-mudahan pribados ngadoakeun, mudah-mudahan aya dina barokah salamet dunia akhirat, kalayan sadayana bahagia dunia sareng akhiratna.
singka penak dohir jeng batina, kalayan diakhiri lamun tea mah urang sadayana tos waktos ajal dongkap ka urang anu moal bisa disinglar, anu moal bisa dikedah-kedah, moal di tiasa dientong-entong, dari geus waktosna mah tetap jalan agung sadayana bakal nyorang. Mugi urang sadayana sareng Pak Haji sakulawargi sadayana di dieu ku Allah tatkala urang dijemput dina waktos ajal dongkap, mudah-mudahan sadayana husnul khotimah. Kumangrupi anugerah ridho Allah Subhanahu wa taala. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.